Tah segitu 10 bahaya loba barang dahar. Aurel duduk Aurel. Nya di sana duduk apa-apa. Kajaman sok atuh teken didinya ke saina ih. Terus kapengger. Terus kapengger tong didinya ke ina ece astagfirullahaladzim. Nanti pempernya melorot ke bawah loh. Ke sana udah. Alhamdulillah. Sok cung nu bisa. Oh, kali ini. Tekeng ninggalnya. Nya kedah ditalar, tekeng dibaca. Nah. Sok apal ke heula we, nya apa? Sok bari maca sholawat bari ngapalkeunnya sok rapalkeun. Alhamdulillah. Hutang-hutang kami engkau bayarkan sebelum ajal datang mencelang. Dosa-dosa kami engkau ampunkan, hanya engkaulah pemberi ampunan, hanya engkaulah pemberi ampunan. Ya Rasulullah, salamun alaik ya Rabbi asyari wa dawadi atfatay hadirat al-alabi ya uhayl al-juhdi wal-kabi ya uhayl al-juhdi wal-kabi. Coba neng tadi sabisana we kadi. Sok kadi. Sok posian jalan. Taikeun ka luhur mang. Bagja kuani nagenya. Wow. Oh, baik. Nah. Cepengan mikna, sok senang nya santai. Sok. Neng nami saha? Tasya. Duh gaya Tasya. Aku nya urang teh otit mana teh urang teh. Tasya naon namina papanjangna? Amelia. Amelia. Bumi di mana? Caket abi mah di Sirajaya. Kelas sabaraha? Kelas apa? Kelas genep. Atana teh cita-cita tos agak hoyong jantan naon? Desainer. Desainer. Heeh, bagja nya bagja ku keresana kana pun tapi tos mang pirang-pirangnya. Sok sebutkeun anu 10 teh naon wae? Matak teas hate ngaleungitkeun caang na hate. 2. Matak 2 sok tenang. Matak musik anggota badan. Jadi kana ingin kasalahan. Bener. Tepuk tangan bagi gue semangat ta. 3. Saeutik pangartian dot. 4. Matak naonnya? Kesel. Baru, matnya baru. Baru. Ayo masuk ke jar-jarnya we. Baru rak masuk main baru. Baru rak kana ngajalankeun ibadah.
Oh, nah eta. baru sebel ya. Terus teh ngadeinya Apa? ngalengitkeun kalajatan ibadah Genep. genep teh nya eta jatuh ngadahar makanan haram Jeung jeung ngaberat sum jangan sum teh subhat. subhat Subhat teh remang. memang teh Remang. oh nya teh eta remang Banyak kita terkira. Pae aya dokter tujuh. ju bimbang Naon? kana awak Lain. kana hate tos pinter Dalapan. gibu Lain. naon atuh Hah? Oh, jadi sakarat teh Sakarat naon? Sakaratul? mau Heeh. Salapan. berat Lain. berat Lain geus tadi. oh Mata naon? kumaha kurangan ibadah weh oh ganjaran oh Ganjaran naon? A. amal akhirat Uji deui sok naon? diberi kesel di hari kiamat Benar tepuk tangan. Mantap tuh tepuk tangan cicing. Punya riwa segala. kan ditita tepuk tangan Oh, kita jamaah di dunia lain. Ai rukun Islam seberiji. Alpot kan caket ke mikna. yang ayat 5 Hiji, hiji, syahadat terus, sholat tilu, zakat puasa munggah haji kemana? ya ke Mekah atuh Ke Baitullah. sarua kene Lamun kawasa di jalana tepuk tangan. Ari kuliah apa tuh kuliah? Kuliah. ya ayyuhal kafirun Terus. kali itu nama Wujud kidam bako sudah apa? wujud kidam bako muhalafatul lil hawadisi kiamu binafsihi pada niat kudrati roda ilmu hayat sama basor kalam muridan muridon muridan kodiron koridan muridan kodiron muridan aliman ayat samian basiron mutakaliman Alhamdulillah guys. lumayan yang beli kutang mama Tes. Tunuhun kasadayana jang meser nya haji salimu apit Ari urang nah betres sok ngajikir sok naon salawatan anak salawatan kan hate matak naon? matak senang Rasa saya jadi jalmi soleh. Salam kasih bapaknya. nya Jeung ya kasih udah si bapak lagi kerja di mana? begitu mang jenuh Zunuk. Kana naon gawe? potongan pacul Biasa kan itu.
Doakan sih jadi budak anu soleh tah biara. Aduh aing. Gusti aing budak aing teh moal kieu.